Jembarna kasadayana atuh kula luput nyuhunkeun di maklum lepat nyuhunkeun di hampura. Sakadarna itu kula sering hampura kula. Karek calek nyalemekan kedal ucap nyanyarita lalame ki juru pantun. Kumaha eta teh kula? Margi ai pantun mah ku ratu moal katimu ku pandita moal kabuka. Oh, eta teh kula. Kunaon atuh kula? Ku resi moal kapanggi. Iwa katimu ku juru pantun. Nah, nanging pantun kantun saur kecap ayat tiba heula pantun mah teu aya coretanana. Teu lepat eta teh kula kitu. Nu ngancik na bibirit leuwi urang kampung ngebau lisung. Duh kitu kula. Nu tarolong bijil ti kolong. Imahna batu sakangtung. Di hatepan ku handeuleum. Di tihangan ku hanjuang. Betahna di lebak cawene naon cenah pingaraneunana. Naon atuh eta teh kula pingaraneunana? Nya eta putri geulis gagaweran. Kitu kula. Capeta ngetara nyarita. Amis budi tara seuri. Samping batik teu tungtungan. Diketek teu dipihane mun diseuseuh tara baseuh. Dipoe teu kalangkangan. Naon pingaranana? Naon atuh eta teh kula? Para lu narutus gunung palias narajang alas. Ingis nembrak pasir lungkawing. Jawadah tutung biritna. Manusa milari kipayah sacarana sacarana. Hampura kasadayana kasindir kudu wayahna. Leres pisan kula. Malah mandar ieu pantun aya pulunganeunana pikeun budak ngora ayeuna anu ampir poho kana seni tradisina. Da moal apaleun kula bari aya. Kadang-kadang nu nya di lain-lain nu lain di nyanya. Eta. Kayu dawolong kuluwung diangken tangtung. Inang diangken badan. Kawat diangken urat. Jari jinu ngahijikeun curuk pamener saur indung leungeun ngalayetkeun Sri Hurip tunggal jasmani tunggal layet jeung suara. Duh. Mangkana boga ular pabentur jeung saur. Ulah rek pabelit jeung biwi. Ah, eta kula. Lalu cir jalana ka nagri ngemat jalan ka humana bolongpong jalan ka gedong. Sumanga atuh urang gendur papayungkeun silok ka hudang wayangkeun. Oh, kitu kula. Nagri kariung ku gunung. Nagara kasimpai ku lemah. Lemah nak dengdek ngaler. Ngayapak alun-aluna. Gedong sigrong pa jorong-jorong pa seban pa tunjang-tunjang. Anak bilik na menang nyiksi. Pamikul menang mingul. Pangret menang diseret. Diseret ku gelas sejo di lemang ku kacawungu. Duh, eta pisan kula. Kenteng dicampur kancana emak. Laras itu. Tatapakan emas golondongan hampir 85 kiloan. Duh, eta hiji atuh kulan. Baheula macan aya teh dong. Tempat pantes nadi sebat ekek sandane atrapi garuda mupu pancuran mas kajantenanana. Nah, eta pamugi we sing kitu kulana.
sumuhun muga ya di patempatan sing jantan pancuran emas. Eta atanapi Garuda ngupuk. Laras kitu. Watek wantos ai Garuda ngupuk tewa. Wah, subur makmur gemah ripah loh jinawi teu kirang sanang teu kurang pangan. Doh eta bisa kulan tah hoyong rek kitu dilebur yeuh teh kurang. Sumangga urang guar ya carita sumuh baheula jaman kerajaan ti kahyangan aya anu namina nyaeta Sunan Ibu. Kumaha eta teh kurang? Ieu Sunan Ibu ngagaduhan putra anu kaset abina-bina oge gagah sakti mantra guna nyaeta Hyang Guru Minda. Jaman ti maraca pada jarang jami oge kerajaan oge ngan aya sababaraha hiji cenah cekolot baheula eta teh nu aya nyaeta para dewa dewi ti kahyangan ieu Sunan Ibu nuju ngantosan nyemas Dewi Pohaci anu geulis kawanti-wanti endahna kamaliwarna eta juk ditugaskeun nyaeta ka marcapada teangan bangsa manusia di mana ayana oge aya sabaraha hiji ibu ratu dirinya menekung kana Maha Agung Mujabrata Kahyang Maha Sukma meredih kana asihna Gusti. Implenganana kumaha ulah ieun-ieun Nyimas Dewi Pohaci bakal jadi lalakon anu utami sakur manusia nu kumerenang di alam dunya. Eta pisan ulah ana cumelu ketika jauhan dan tawa ketika anggangan. Ratu atanapi Sunan Ambu anjeuna nyalukan ka jantan putrana anu maneh tatapa brata nyaeta Hyang Guru Minda kerajaan ti kahyangan. Ampun teuing eta mah teuing kasep anaking anak ibu kitu kula cenah ka dieu heula mena aya naon atuh kula ibu aya badan tenekeuneun ngeunaan anu geulis ditugaskeun nyaeta ditugaskeun ka mana ka alam dunya ka marcapada kita ngalanglang buana aya sababaraha girintir jalmi atanapi mun karajaan téh mah aya sababaraha hiji cina ibu pada ayah pikir sati malanau anu mawi ngangkir tuang putra kia cenah kasep anak ibu pan ibu teh nugaskeun Dewi Pohaci tah maluruh kaayaanna di marcapada kumaha leuweung leuwih jeung remana leres cenah ibu dugi ka danget ieu teh acan dongkap cenah anu geulis ibu ratu didinya menekung deuk ka Maha Agung Mujabrata Kahyang Maha Sukma ngolah tapa sabab ieu Dewi Pohaci bakal jadi kahirupan ieu pikeun manusia nu kumerang di alam dunya. Saparantos sabaraha dinten lamina malah manar aya kana 40 dinten ieu saumna geura kitu aya cahaya nyaeta anu luar biasa nyaeta anu geulis nyampurkeun ka ibu ratu anu geulis
geus turun nepi ti turubun buah pirit milang bentang. Mastaka di anggo dampang, lempang di alung mantingkeun, dikengkengkeun dikungkungkeun jiga bin carung diadung. Anu gelis ngalang georo sorot socak lir bulan purnama sakembarang. Oge wawesna gula gumantung, pipina katung biria, pangabung kuwung kuwungan taar nate jaman terangan. Pinarep lir gunung sakembarang. Tisna jantung sajaksi olehnya ingat genyas herang tongborok ning manusa anu nyampak karena eta bitis anu gelis sirem rengit yang rametuk mantak tisolerat lamun entep karena bitis anu gelis ayo gelis matara kurengit tuan tisoledat. Sampurasun cenah ibu, aeh aeh gelis, dianti anti ti kamari tilang langan ti baheula, dilongokan ti bareto ayeuna ka karejo. Kumaha cenah gelis kaayaan di Maracapada? Sok keula calik cenah nung di dinya. Ajang gelas kene janten ratu nu kayungyun Dewi nu Sri Pohaci nu panggelisna ti kahyangan para dewa-dewa sarua pada hayangeunana nya ibu ratu didinya bingung ieu hayang kitu ceuk dina lalampahanana. Ratu didinya gaduh pangemut kumaha emut tanana gelis wayahna hidep ayeuna ditugaskeun kadua kali ku ibu nyeta lungsur rek ka Maracapada marisakan tenan milarian patempatan kanggo salira. Ampun teuing eta bating Kangjeng ibu. Berat nyuhun, berat nanggung, berat narima kenana. Ujeng hieuk kanggo manusa kula mangpaatna. Atuh rebu nuhun lak saketika bingahan nanging kaula teh aya pamundut. Hayang naon? Patos kaula nyeta lungsur ka Maracapada. Sejak nyumpona nepangulam ibu atanapi parentah ibu eta kula nanging hoyong diserengan nyeta uhyang guru minda kaula kersa lungsur ka Maracapada aeh aeh geuli atuh ya ibu ratu anjeunna nyalukan kumaha eta kula yang guru minda anu bade angkat lugae tap kasep cobika dia anak ing anak ibu iya ibu aya badan tenekeun ngeunaan anu gelis Nyimas Dewi Pohaci atanapi Dewi Sri saurna teh hoyong sareng salira diserangan lungsur ka Maracapada ampun teh bae teh teuing cenah ibu mangga nanging kula rek tapak puasa
ieu anu geulis supados nya eta aman tentrem di nagara manusia. Ku kaula rek kita paan di puasa. Anu kasep yang guru minda. Anjeuna nyanak anu geulis. Bari ibak heula di taman si Bagendra kembang-kembang tujuh rupa. Saparantosna ibak pebersih didinya. Sok cenah geulis calik di payun. Sancana lugay tapa ulah waka nyingkah jadi patempatan atanapi di panyepian kaula. Ula rek nyimpleng heula bakal kumaha pijadianana kumaha pilampaheunana. Atuh ieu deker di dieu anjeuna tapa berata kuasaan anu geuli. Anu geulis didinya ditapa sapoe dua poe saminggu dua minggu tapi kan kaampirnya eta 40 poe. Yang guru minat teusik temalik istuning tekun kan maha agung muja beratakah yang maha sukma. Barang anjeuna bentak kaget kabina-bina kumaha eta kagetanana anu geulis leungit tanpa lebih ilang tanpa karaana. Aya hiji butiran endog anu kira-kira rada ageung kitu kan cara anu luar biasa ngagenyas doh cahayana nyoy-nyoyan ieu endog lakadala ieu anu geulis ngajanggerek janten endog cenah kitu wae aya taneh. Atuh kumaha pijadianana kumaha pilampaheunana cenah urang dieu. Duh pibalukareunana. Samping hideung dina bilik dikait kana jojodong. Bujur hideung eueuh milik kudu ditampol ku bedong. Cau kepok dina lamping hese disikatanana. Anu montok gede pingping genah diusapanana. Kacang buncis nyengcrek Kang Maman. Awi gomong di buruan. Nyai nyai gera gede bujal akang di geus puluan. Tangkokak daun takeko melacati sisi jalan. Hayang teuing rujak kareta api kapal udara di bolong. Hayang teuing ka tukang sorabi hanya kal isuk-isuk sieun di bolong. Hayang teuing nangka ngora geus dikadek rek dipiceun. Eta teh hayang teuing rana nu ngora sok sieun urang dieu da teu daekeun. Atuh moal wae. Sugan aya rana ngora. Di luhur kapal udara dihanap oplet jeung sedan. Heuleuh. Saumur
anu nujun nyangunyar lamar kapelet kurana edan. Kini-kini aya lima ngalasuk di beuleuman. Nini-nini jaman ayeuna buukna yeung di bareureuman. Atuh geus jaman. Geus jaman beureun aya namanya. Kumaha? Jeruk purut sakarinjang jamu air wanayasa samerut hayang kabujang susu layar toka rasa salawe 25 titik-titik menang 0 awewe jaman ayeuna leutik-leutik nyonyok botol itu cenah sok mapok budak enak ceuk panganten teh kieuwa kumaha calingcing manuk canawa enteup kana rangrang jengkol ajeun teu jingjing teu bawa asar lair panakol kohol eta teh nepi ka upami aya cenah kula sakala ulah sok leuwih mantak nyiksa wakil wakil deui mantak nyiksa kamari aina mina mah teu apal duka wakil saha imah pa wakil we anu sanggeu daonana daonana sanggeu pa wakil dia nu mana daon sahawe ngawakil genu ayawe maah dayena sukana jaga sukana wet umur abdi bapa wakil Dodi manawi aya pasti hajar sukana wet da umur abdi kapayun pawakil Dodi aman bos kacang bawaklah dodi deui kapayun ka giliran abdi mah goreng gapi kali dianggo lumayan bawaklah dodi deui bagang kali mah dianggo lumayan siap-siap ka pangersa bapak RW aman gasah eta ulah deunung mah urang
RW Maman cenah kula Aman di Maman ya teh kula Dek sama Bapak RW Aman Mama Amat deui mon rek pulang.
ngarep kursi wah. Bapak anggota Limas cenah. Anu mana? Anggota Limas. Haturan di kapayunna. Bapak anggota Limas deui. Yeah.